Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen, sarang, share YouTube Incu Abah Kreator, Hatur Nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Alaman sebarah kan? salapan. salapan Hai wakana indah di kagoknya Billahirrahhmanrohim waman sing saja kabukian indah et diman nauntik pun lemahlikadina itu tawajuh dinam Adam ke Allah ataudinabidayah di na bidayana dallika karena itu Widayah WKnya karena kabuktian naon terbuka na itu siman wasul jengulmanpan karena tingkah ituman itu kan Oh ka. ya masih ke ngebahas hikmah anuuka 254 Ibnu Abdullah ngebahas di nama masalah nihayah ya

biasa bil ada ti kan te pasti gitu sabab bisa berner hak prerogatif Allah usulma kan jamal lo dosak ngaji na tuh bisa tapi usulna teeh ayaah bisa ngaji dosa na dosana seti kuulila ayaah itu sing ingat Allah teh kasihpatatan ku Iiro makna irotesakahoyongna si orang Kudus sing ingat Allah teh na makhluksakayong jadi itu bisa bisa dipaksa-paksa sea jadi uis ke maulahfat maka Allah bingung datang ceka bagian oh, catataningbro Bapak maut katu buruk motor oh, jam 10 Pak salahsa

jaditak kayak otak aya nafsu teh dina otak cenderung naka dio yang duit yanggala ah, cenderung nafsuninglina kemana Kak bangsa nawiyah tapi lain Allah gitu kan bangsa wujud ali tapi nu, mu khala, anu mu masalah kemarinikan Allah wujudna, wujud wujud ah, uh, uh, Allah ta'ala teh ya kan wujudnya wujud mutlak kapaninku ah, akal

Man, yang ba maneh makrifat kalauok makrifattullah asababu ada tidakam aika qbi di jauh hari nafiin wajib Anj ngaraksaate karena hati gudangnya Intan berlian rumahlaha itu nawan makrifattullah asababu visa ada tiwen Bag dunia airat mang selain sabab duit itu lain sabab pinter, sabab makrifat. ripat kaal, pinter temak ripat jadi iblis, Belegug temak ripat komo <laughs> ya kan, fakir benghar mak ripat kabeh nu fakir jadi kakashi Allah sabab makrifat waktu fakir, mata kelamun si ibu ngabogaan salah kita bisa dengan duit cek si ibu aing ripu gara-gara salahki terbuka duit rip dapatga salahndung Imam Syafi'i te umur 2 tahun Imam Syafi'i ditinggalkan maut tapi Imam Syafi'i bisa masantren ke setiapap negara ngajualdangdaunan in balas fakir ribet enrukfat hmm, kalau Jadi ibu, lamun buka salak itu bisa nengan duit, tului hirup kusut, lain gara-gara terbuka duit ki, gara-gara ibu temak ripat waktu salah itu buka duit. Gak semikir lagi gitu kan, ulang ngambing hitam kan itu, selesai ya urusan, bener kan. Ek mikiran ganti salakimu mua, mua, ya mau mikir ganti wajah salaki gitu guys. Tidak sadar karena diri rupa tempat di alus. Jadi beri itu kan. tak digna hikmah Ibnu atau lah numukaopat opat ya ka? Paman istana rokol buhu binuril ma'rifati layak ku inmun saja anu hatangkripat hirup di dunia malpanggijeng bingung sak, lawas nage jadi yang ulahba bingung lain kalaubaan duit Kudus ka? sia rifat HTK al Uh, awal ayah urusan dunia Nu jadi bingung ngaca orang ke Batur nu Bengar lobaunggar dirempel terus terang mobil tidur rat duit miliaran tapi terang punon perkara tadidarma pirang-tirang kok kotor CD kapecekk sama ulama aya kadar rotun teh kacau jadi dunia ngacau kan hiruk dunia nutebarote nu Baroka awas siap-siap nu kada tangan harta nute barkah kacau hirup gara-gara hartanya hmm. engkarek Wah, senang Wah-boro bener kan nubarokah tinggal kurang menempuh Nu Bennggar senang ayaang Bengar nawe disangkan senang sebab Bengar lain logar kacau tinggalin hmm. loba tapi ujung-ujung Nanyara kan gitu saja ma caang hatkripat mual bingung salah bas naga hirup di dunia mual kan? jadi aya yang lah bingung aku dumakkrifat kaal Aj Elmu maripat nepi kamaripat guruan guru Mursyid senang hirup hmm, selesai urusan da dunia ma terbuka masalah masalah Ula disangka ajengantara rugi dagang <laughs> disangka angantara boga duit disangkaungmun gara-gara get ngaji jadi buka duit wae rassul pangelana ngan Ain tuh ah ya, jangan dong itu gitu kan? Minta rezeki kudu diaji kurang, madmun, maksum, mamluk, maud, uh oh, jadi panjang lagi ngaji nih. Di nasab dawuhan Pak Dulu Kamade kan, mata jiduhul <laughs> kulu minal humumi wal akzan, pali ajlima munita minu judilian. Ya, ya. Anjun pangijeng kasusah jengkana langkasaan pangih kasusah jengngka langsaan saukuran dihijab na Anjentina musahadakah Allah kamu dihijab na kacita bingung jeng nalang sana kacita di dunia lamun ayaang ulah nalang sajang bingung ah, musaahada hmm, palingaj pali muni tak minu judilan wujudlian tenaun na nyata ningali jelas kalau tajali gara-garahati di halangan tajjaali ku Allah jadiruhnya menghirup di dunia Hai jadi pangina jengka bingung pangina jengkana langsaan hirup di dunia gede jengletik naka bingung jeng ke laksaan saukuran H orang tadi bere tajali gua Allah namun tadi bere pisan tekung sisa sekali-kali atanruhnya meu terus boleh betul makrifat ada tidak- belegu pinter ngajipat mau yang selesai urusan hiruk ma'krifat Kal kalau di mana marifat kalau ditulungan ku Allah Ken itu buka duit asal Allah nuulungan benerkah daripada buka duit itu ditulungan boga ngan beliun sangguna laparger

Hmm, tak ada nafsu di gedean, duit di gedean, nafsu di gedean. Kerboga duit 2 juta mah mikiran naik meli sepeda. Tapi hayang motor. <laughs> Bingung kan wae, Sebab hayang jadi motor. Sepeda. Boga duit na, 250 juta. Iya hati itu. Dekun ngerasa cukup. Hayang meli kapal. Kurang kan duit. Bener kan. Hmm. So. Dahar harma segut ngan teu cilaka ban. Gitu. Tadi anu nikmatna kan di bare zuhud ka. Kada di dunia nu segala loba senang teu aya nu senang manu zuhud. Hatena tenang nu zuhud mah. Mata hati yang zuhud itu lebih dingin daripada lautan salju. Jadi dipancing emosi gitu, pindahkan ke pancing nu zuhud mah kan. pemajikan balik capekfir <laughs> istighfar diri serrangan kenyalakan pemajikan orang mapan dicarekan mikiran diganti pemajikan kurang lain orang nga ganti alak orang lain bater istighfar dimana istighwal istibdal istighfar tapi mana istighwal minta dirubah dimana istibdal menta diganti istighfar tekan. mata cak, cukup betul memili danku istighfarkul hayang bengar istighfar makna istighfar Allah pahamtag fa digantikugar di Nabi Sula man istighfar canggi istighfar menta ke Allah ti tunwalakhofatatan ayat-eta tuntungan innaakatal wahab inna antal gofurrohim itu hmm. kan u buka dosa di istighfarn ke kurang nges di Hampura jadi kekasih Allah cek Allah di mana jadi kakasi Allah sogera menta hayang naon si ayana. tak itu lalu orang buka dosa tadiighfarn A yangnan wa kudu apa rumus jadi Bang istighfar kayak mata Bengar ke atas beng kank

77 naon salahngka sirem balas balas remen Allah, hmm. ma Sajalma, aeng. Aeng te paduli Allahnik istighbar malah mau ayaah hadis nuwi hebat sajajallma anuwe dosa tuling khusnud ka mampuhampura dosa manehna lah kajan tem istighbarkuing dipur aja kalau Hai kadek ulang gab <laughs> <Ngamakna. laughs> jika kemanana ya Ka la orang tiba karena dosa Allah nggak jadikan hati orang tajali kutajli teh luntur dosa ke itu kan hmm. jadi tobat tanah Suhat tobatajli istighbarlisana barihatina nyaaksi sifat jalal Allah hari itu mau istighbar hungkultajali Wah nu bisamaksanaken tawa tanah Suate nu tajalihatitajlimalah maukur mana untuk Janji, bohong balik-balik Doi padahal tema ragubabli di mana jali ka Allah mal nyahong goreng na dosanya gorenga dosa teh sababnya Allahnya Allah nya Allah, goreng dosa mata ngajaal balik setengahner mata aya balik balik Doi Kajan teng balik karena dosa Ngan dosa beda cirin dan ditarrima tobat uran sobat dosa nuubi ganti dosa dosakur dosa balik Doi tadi tidakak tobat balik Doi ciririma kepadaku Allah menginjak lubang yang sama kamari nicak diorosok isuk ditincak Doi beleggu demikir <laughs> soga Alah, jadi an nuring sekarang u ngam hitam gara-gara mitohaing jadi ri oh, jadi sabab makhluk makhlukmah sababun dhoun saun ha ki ma gara -gara hati, jali, Allah ini gara-garaing di tutuphati itu bisa tajalilika Allah boro-boro pakir pengharga kusut hirupkan boro-boro bodoh sing pinter kusutruplah selesai urusan dimana ma'krifat ke sini tadi sajakrifat peng bingung salah di dunia semoga duit bingungnya kalau duitnyakan duit, duit aya Jemarkir bingung harinya <gitu> raneka Allah ma. duit awuh, Allah ayah. Duit ayah, Allah ayaah duit ayaah Allah ayaah bener nggak hmm, jadi aya Allahlir 6 baju teh jok koneng barem kajan asal wol kabehkerbegar aing syukuran sababtaj jali ka Allah jadi jama fakir aing sobardina ka fakiran Kakasi Allah dua naang geka dua jal man nu beda tapi saru darajat na ka kasih Allah mana nu fakir sobar nubengharsu so, syukur Res gitu timbultina ma'krifattangka BG okay. Muarifat makar fakir mau bisa sobat Muarifat ke Allah Kerbehar mal bisa syukur.

Wa muka bad tuhhu jeng pirang-pirang payah na itu Iman Waadotihi pirang-pirang warna nggak belajar nafsuuna itu simanas Hubatan anu dibarenngan bil istiaati kalau minta tulung billahhi taala ta Walding nyaranehi ka Allahatngka ka kabuktian ka Allah panungtan itu siman ha nah. saya namun mimiti najjal magis balik ke Allah tungtung nagge bakal balik ke Allah mimiti na taoki nyaranna ke Allah tungtung -tung nage husulna bakal hebat muahada naga Allah seaukuran orang nyarane kaal kalau gitu mengetak indah asrokot biday tuh asrokot Niya tuhhu tungtungmakuma padadiri metak majalah Niya cikamari namun Aridina masalah taoki awal na tobat ujung-ujung nama mana Mahaba Allah Di-nataroki. Matak nu hebat tobatna, hebat sobarna, hebat syukurna, hebat roja, haop, jeng zuhudna hebat. Gitu kan. Ridho na hebat, sabab tobat na hebat. Matak tobat disebut asasul makomat, pondasi na pirang-pirang makom. Jadi makom-makom sobar nu dalam itu kumah tobat. Namun jangan matobat loncer, mama usan malah komotara tobat, sobar gemal bisa. tinggal bisa sobat nusok tobatin do dosa nu bisa syukursok tobatin dosa nutara tobatmah tuh bisa juhud bisa syukur tapi komho ma. ka Allah karena tobat na, dosa get jadi saya ukuran tobat sing hebat tobat na, nu hebattobat hebat teh tobat, te, tobat. cek ahliikin tapi cek ahli Allah mah anudinaamiiti ta na nyaraneka Allah bersihti nas suroakwan musahada na hebat Ka Allah gitu dan musa beda-bedasan aya numukada aya anu sampurna musadadana Na ka ma akmaliyaah batul muahada kantak di nama musul aya tilu ayalin aya ma judu bin aya ma q Robin di nama musul musul aya ukur was bisa naik sa tobat nyaran enak Allah dinamiti nanti itutak dinamnyaan merangan nafsu mesihkan sipa mesihkan suro awantina maka berusaha dana bakal hebat gitu kan anu

Eta, tumpa tempo gitu mata almakburlah apatete sesauran ya e Jamilmu kenimah lempeng terwara well <laughs> di jalan mata ter usul sook Sa -ok santri asal ngadegeken kuri nyaritakan musaahada bisa 10 menit pesantren bisa musaahada asal sanggu patenturken penjelasan ti guru musaahada matanyebutkan apainginya jadiwaliwab hari Riku Allah ditulunganmu tapi tadi tullungan masalahsholeh ccing di Gunung Lubnan dikir 70 tahun terepi depi pinr ngaje salaleh soang urang elmuabaha salasholehhanakan hari urang mayor ccing di kota itucing di Gunung 70 tahun canepi lamun Allah fa Allah juga orangmah 700 tahun malam pen denya kan saya umur 70 tahun Irah sokan tapi begitu kan sahabat hak prerogatif Allah syahro Firaun seu umur hirup jadi body garfir awan jadiwaliyullah malaikat ya bingung Allah hungkul nunwali ayangkapdo pinter aya nungkappangno pinter hungkul ayanyahon makhluk Allah hungkulwalihat gitu Pak saya ulang wujud guru mata guru mursidmahpang paham-paham aingna musahada tapi Di waktu nu bakal datang bisa jadi musaadaing eleku sanri mata guru nugara rasalewi alus daripada sanri etak guru nuragra di sawahre sifat kamu sidan anaka santri bedong teh ulang ngowangap turunan nu goreng saya di ajakan salat he -se -se anak sahsiagan di paraban kadal ha <laughs> pulah Nyalahkan Batur kan guru Mursyid Matarakan batu santri bedegoong diajakan salat tedaikan dia ka ajakan ngaji ccing istighfar mana karena dirina saking tebarokah na elmu aing budak tuna rut kaing ka mata istighfarika Allah Meta dihampur raaka hijab barokah naiku dosa aingnutka istighfarn ya Jadi batur salah teh santri sa, diajkan benerikan te, Nyalakan santri kamu in ba <tunuh."> Nyalakan diri serangan saking kurang barokana elmu aing tengah denge santriing kamu mau batur men aya ajapid mama 5 nah, menittara panjang panjang tapi lingkung di kurang hmm. ngopi atau nga cappra kemana-mana make dalil Ina patul Wahhab <laughs> so, mikir orang ini. saking kurang barokah nah elmurah mapa tahan pemajikan sohel menurut asok mikiran nggak ganti padahal orang no diganti ya saking elmu Aing kurang barokah pemajikan uppang deket nagetpercayakan <tuh> ca homo <kaya>. batur pula <tuh> Nyalakan pemajikan Aing kurang barokah ilmu bucukan salah niatren istighfar ke Allah kan minta diganti istibdal menta digantiah istighwal menta dirubah Astagfirlahladim Astafir Gusti robah hati Abdi Di ama sing manfaat sing usul ngarah ilmuno datang manfaat oke dibacakan di ke penguwajikan ditarrima ada ilmu nape mana jadi ilmu antenapemat tebarng jeng Nur ka. jadi nu ngadengi, mangarti, mangarti, kan namang, amal, Gara -gara el, Batur, mama, jadi nungka denge mengerti mengertian karena hati itu asuh metak pintar nyaritakan agamana mangan amal bisa bisa amalngan tuh bisa usul gara-gara tebar KL elmu Batur Ma habis wil jadiwalilah agan cek mamalak

bulan haep eta tempat panayagan jadi tempat ngaji kan orangkaba di ju alat-alat di jadi tempat ngaji tuh Kyaiimwa -e salat dua rakaat Ro, di Roma jagat jadi tempat hebat Aduh tadi tempat maksiat ya kan Oh, dicual ka jadi tempat pengajian Barokah ulama mata gitu kan te <laughs> datangkahjimahwali <coughs> tempat bakal Barokah jadi tempat ilmu atau jadi tempat ibadah ama Zakaria Abu Yahya Zakaraansri tilas ngali wetna jadipangimaran masjid sahabat so, dahahar naga Batur mager iba ibadah. Hari orang mah sholat duit. Mata pengimaran masjid jadi toko. Atau jadi imah, jadi hawu orang. Itu mah hawu jadi mas. Hari orang mah masjid jadi hawu udah tukang dahar. Atau udah sholat kan yang dahar. Ya, niat ngelusin bener. Jalmanu aktif di dina pendidikan, dina agama kan. Tapi niatna neangan dunia. akhirnyaku Allah dikalluarkan di tempat agama dihijikan abnaun mata a agama dunia, tapi niat agamaku Allah dihijikan dikalluarkan ti Abna idun ya dihijikan je para ulama ngurus agama Matak, ayam Benggar jadi besan Kyai jadi Minant Kyaiikan jadiai jadi Minantuna lumayangar ngajian jadi Min Kyai eh, teh alus niat pi bekal iba ibadah mata ahli-alli dunia dijiken je ahli agamaku Allah tapi ahli agama tukang ngurus di masjid tukang di pesantren tujuan neangan duit neangan kemegahan dunia hungkul dipan keku Allah padahir nama dihijikan je Abdaid dunia kan dikalu kentina lingkungan ulama tak itu no penting ni saya di alam lah